Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanikal qadim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil malayil a'la ila yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli. Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warisin. Allahumma ij'al jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la tad'alana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa syafaitah wa la aiban illa satartah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anzir bihil ladzina yakhafuna an yusharu ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyyun wala syafi'. La'allahum yattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru minas sholati alayya fa inna sholatakum alayya maghfiratan lidzunubikum. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Ayyuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah wa qad fazal muttaqun kama amara. Pertami-tami urang sami-sami nyangakeun puji sareng syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ku ayana guliga mana urang sadayana nyaksian kana rupi-rupi kanikmatan anu paparinkeun ka urang sadaya, utamina urang sadaya masih dipaparin kasempatan ku Allah Subhanahu wa taala dina saat anu ayeuna. Nyaeta hakikatna syukur urang sadayana nyukuri kana nikmat iman sareng Islam anu dijangkeunkeun pangsae-saena nikmat disarengan sareng kasehatan oge mudah-mudahan ditampi iman Islam urang sadayana engke yaumul kiamah tiasa pepenah sareng jalmi-jalmi anu kenging karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Ku ayana nempel ngait cinta orang karena kasayaan utamina nempelkeun hate karena perjalanan atanapi kana kendaraan jalma-jalma anu soleh anu teu putus harapan dina rahmat Allah. Buktosna dina ieu dinten insyaallah masih kene ajeg nangtung atanapi berjalan dina ngalaksanakeun tholabul ilmi anu mana ilmu anu bade anu dipilari ku urang sadaya nyaeta ilmu kanggo tiasa urang sadayana ngarti nyaho kana tujuan urang dihirupkeun ku Allah Subhanahu wa taala dihadirkeun dalam dunya ieu.
Naon margina? Margi ku zaman kiwari mah kantenan teu sakedik jalmi teu apaleun kana tugasna hirup. Tugas hirup di alam dunya teh ngan aya dua, anu kahiji iya kana wudu, anu kadua wa iya kana lain ngan duduana tugas hirup mah. Tugas hirup di alam dunya teh eta ngan dua, nu kahiji iya kana wudu, nu kadua wa iya kana stain sarta dibere modal ku Allah Subhanahu wa taala hiji ketetapan ti Allah Subhanahu wa taala tos dipasang-pasangkeunnya, tos dipasang-pasangkeun beungeut jeung rupana piraku eueuh rupaan pisan mah daling salumpit. Nah, nya salumpit ge aya rupana salumpit eta beungeut jiga salumpit. Nah, beungeut jeung rupana terus ayeuna panon jeung bolototna jeung cureleukna jiga simkuring cureleuk. Terus atuh sepil sareng rebingna atanapi sareng liangna sareng pangdengena naon rupi ketetapan ti Allah Subhanahu wa taala anu dipasikeun ka urang sadayana eta perkara anu bakal tiasa dimanfaatkeun ku urang sadaya anu pangsae-saena kanggo urang sadaya anu bakal manfaat kanggo urang sadayana nyaeta naon rupi perkara anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala dititipkeun ka urang sadaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Ulah dugikeun ka patulang tongong atanapi patukang tongong atanapi ngalawan kana takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha dal amun jadi jelema beunghar mah urang mah udah we barang bere heus sia mah teu narimakeun eta teh disebutna teh. Nah eta teh disebutna teu narimakeun. Dalamun aya di kota mah urang mah bakal bisa gawe usaha atanapi lamun kasalakina teh ngomong kieu urang mah lamun kawin ka batur mah bakal maju gitu. Atanapi moal kieu teuing mun kawin ka batur mah eta kasalaki di hareupeun incu misalna wani ngomong kitu. Tarimakeun naon rupi anu dipaparinkeun anu ditakdirkeun ku Allah eta mangpaatna keur urang. Lamun teh mah tepikeun ka kawinna teh bet ka batur bakal leuwih ruksak, bakal leuwih parah. Misalna kieu urang teh ditetepkeun ku Allah teh ditakdirkeun ti poe ka poe teh bet aya di lemur ieu di kabupaten ieu. Urang mah lamun cicing di Kabupaten Bekasi mah atanapi di Kabupaten Jakarta di Kabupaten kaditu ka Tangerang kaditu mah cigana moal kieu-kieu teuing hirup teh. Nya anu akhirna eta disebutna teh anu aral gitu nya. Teu aya rasa syukur. Naon anu ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana nya aya imahna teh ngelok mun sisi jalan mah. Eta teh paribasa teh. Mun sisi jalan mah terus aya imahna teh pedah ngelok gitu nya. Mun sisi jalan mah gitu nya. Ajar maneh teh kitu nya. Jadi sarua jeung teu narimakeun. Jadi sarua jeung teu narimakeun kana qada jeung qadarna Allah Subhanahu wa taala bakal ngikis habis unggal poe di kitu-kitu mah dikerikan wae mah kaimanan teh ipis tepikeun ka beak ledis eta kaimanan sampaikeun ka teu ngarasa dipaparin teu ngarasa diperhatikeun ku Gusti Allah. Allah teh merhatikeun teh ka ajengan we, ka aing mah teu merhatikeun, meureun tah pan leungit iman teh sia teh. Atanapi Allah teh nyaahna teh ka ajengan we, atanapi Allah teh nyaahna teh kana sok salat we, ka aing mah tara salat meureun teu nyaah. Tah eta teh eueuh iman keur matara salat leungit iman atuh dis. Kitu nya bea. Allah mah teu kanu daek salat teu kanu tara salat nyaah we. Nya boro-boro kanu daek, kanu tara oge dipikanya ku Allah. Bahkan Allah mah leuwih nyaah kanu tara. Leuwih nyaah keneh kanu tara leuwih merhatikeun kanu tara salat mah. Kadang-kadang nah ari nu tara salat mah betara gering. Tara gering nu tara salat jeung panjang umurna teh. Pararanjang umurna teh. Nah nu daek salat nu saleh mah malalawa daek pararai mararaot. Ya. Anu aya nu bager maot pono umur.
aya nu soleh bisa ngaji maot pondok umur nu bararaga jul hariru nah leuwihnya diperhatikeun ku Gusti Allah leuwih kana diperhatikeun ku Gusti Allah teh amargina alhamdulillah urang sadayana ieu masih dipaparin kana kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo nyaksian ya alam dunya teh kanggo dikeruk diambil kamanfaatanana atanapi kanggo urang sadayana tiasa di ngalap manfaat karena ya karena salila hirup dalam dunia karena yuswa karena daerahna manfaatkeun urang daerah lemur ieu deuk dimanfaatkeun moal lemur teh kudu aya manfaatna lemur teh ini ieu mah lemur teh ciga kuburan tanapi ciga tetenger simpe lemur teh kudu diarap manfaat diarap manfaat sabaraha taun cicing di hiji lemur teu kadenge tadarusan sakali-kali acan pan goblok eta teh teu bisa diarap teu ngalap manfaat imahna pipirna buruana terus kamarna nya terus jala naon eta kudu dialap manfaat kurang sadayana kebon sawah alap manfaat kanggo tiasa nyaeta mengabdi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ieu diayakeun lemur ieu teh lemur naon lemur ieu teh diayakeun ti baheula teh kanggo naon kanggo ibadah lain kanggo teu pararuhu sugan ieu lemur teh diayakeun teh keur tukang gaple henteu malah mah tukang gaple mah sok tereh malodar teh mun gaple ngariung gara raple nah cenah tereh modar kumaha pan dialungkeun kartuna modar sia dialungkeun pan cek nu hiji deui teh ku aing modar tah cek nu hiji deui modaran deui ku aing tuh tereh pae pan didoakeun mal poe dipakai ibadah lemur teh imah dipakai ibadah kebon dipakai ibadah sawah dipakai ibadah kamalir dipakai ibadah lain dipakai pasea kamalir teh loba kamalir nu dipakai pasea tapi mudah-mudahan ku ayana syukur geus dicancepkeun dina hate urang sadayana naon rupi pamasihan atanapi titipan ti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang sadayana tiasa dimanfaatkeun di amal ibadah ibadah salajengna tehila rahmat sinareng salam muga dilimpahcurakeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargina ka para sahabat para tabiin atba'i tabiin sadayana dumugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun jami-jami anu teu putus harapan ti rahmat Allah sarta urang sadayana di jantenkeun jalmi-jalmi anu salamina mika cinta atanapi katalian buka cintaan ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utamina nalian diri ngabeungkeut asa katalian cenah ieu kitu nya katalian teh ku katalian ku kacintaan ku tatali cinta anu nganteng atanapi anu pageuh tali cinta eta ka Allah ka Rasul sareng ka jalmi-jalmi anu saleh utamina naraskeun kana hanca pangaosan anu sabaraha dinten samingon kapengker ari apal we kana hanca ari teu apal mah kana hanca nya naon teu apal kana hanca mah meureunna eta mah sayana we kitu nya hancana salat mana atawa ti mana we aya nu terang hancana duikeun kana naon ibu mingon kamari teh bukan mah poho deui we kabeh salalemur poho deui salalemur poho deui nya eta kumaha hancana duikeun kana naon atuh sugan sagede kutu mah aya nu ingat eueuh
halus ya kumaha nah naon wae atuh nu basa eta teh naon basa eta teh kudu bejaan wae ieu mah kumaha apa kumaha duikeun kana naon basa kamari teh soalna ieu lamun nu teu bisa disetrap atanapi dititah mayar ku caus sasikat bae cenah da boga caus saiman teu beuki caus saiman hasil tau caus saiman hasil eta naon atuh naon minggu kamari pengawasan minggu dina samingguan kapengker anu parantos diuningakeun dadosa naon atuh hilap deui qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikukum wa arba'in fi darajatikum wa tulakum min infaqi dhahabi wal waraq wa khairul lakum min anwakum wa tadribu anaqum wa yadribu anaqakum qalu ya Rasulullah qalu bala ya Rasulullah qala dzikrullah masih dina katantosan nalian hate urang sadayana ku kacintaan ka Allah talian kacintaan urang hate urang teh talian kacintaan urang teh nyaeta ka Allah teh kunaon ku kalimah thayyibah nya ku kalimah thayyibah la ilaha illallah eta kama nalian cinta nah hiji jalma ka Gusti Allah nyaeta di mana geus cinta ka Gusti Allah mangka Allah eta teu hayang jauh jeung saha jeung makhlukna ari makhlukna sok hayang jauh wae jeung Gusti Allah teh cinta ka makhlukna naon sababna alam dunya masih keneh weuteuh sabab Allah cintanya Allah resep keneh ka makhluk resep ka makhlukna nya ka resep ka urang supaya naon resep kana naonna resep kana geulisna lain resep kana kasepna lain resep di teangan Gusti Allah teh resep di pilarian naonna di pilarian keagunganna di pilarian rahmatna di pilarian magfirahna di pilarian panghampurana ku makhlukna teh peuting-peuting ngalarian panghampura Allah peuting-peuting ngalarian resep di pilarian resep di teangan nya supaya nya rasa kata di atasna ditalian cintana ka Allah ku kalimat thayyibah la ilaha illallah nu mawi saur tadi ge lamun teh mah aya hiji jalma anu gering misalna urang kaler urang kidul atawa nu gering nu sedih nu bingung nu susah anu kasih hariwang anu melang eta teh Allah cemburu anu kuduna sia teh cinta ka kami saur Allah ari heug sia teh cinta kanu nya diberi peringatan ku Allah Subhanahu wa taala kitu nya diberi peringatan ku Allah Subhanahu wa taala tepi ka mana tepikeun ka urang teh kembali tepikeun ka balik deui ka saha ka Allah Subhanahu wa taala kitu nya anu mingon kamari teh karek syarat eta mun teu salamanya nya sakarek syarat berarti eta teh timuruan Gusti Allahna ka jalma anu gering da anu gering oge bakal cager lamun geus cinta mah ka Allah lamun geus cinta ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah mimitina bolaina mimitina udar tatali cinta na hiji jelema ka Gusti Allah
udar tatali cinta na hiji jalma ka Rasulullah, udar pegat tatali cinta na hiji jalma ka jalma-jalma anu soleh. Di mana kunaon udarna nyaeta ku lobana titinggalian jeung dedenge, ku loba titinggalian jeung dedengean teh mimitina teh inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Titinggalian jeung dedengean teh eta teh ujian cocoba keur sakabeh manusia sabab loba titinggalian jadi mikiran karena perkara naon anu ditingali. Kusabab loba dedengean jadi mikiran kanu di dedengean tah pikiran eta teh jadi mikiran jauh teu mikiran saeutik oge teu mikiran keagungan Gusti Allah, teu mikiran kagagahan Gusti Allah, teu mikiran pitulung Allah, teu mikiran kamurahan Allah, teu mikiran barahan Allah, teu mikiran ayeuna kabunharan Allah teu. Kalau anu dipikiran teh naon nu perkara anu ditingali tina perkara dunya balik ngaji jeung dialungkeun dibabetkeun we eta kantong teh kalawang manggading kana beungeut salah kana ngaliwatan mitoa kalawang panto digebrugkeun gebrug abus ka kamar gebrugkeun panto nangkuban balik ngaji teh dina kasur teh angku salakina anu tadi kadupak teh kunaon mama geuning balik ngaji teh kalah nangkuban tingali batur mah imahna geus 3 tingkat ari sia eta teh kudu deuleuan teh tingali ladang cengek teh meuli-meuli gagantel batur mah atuh kongkorong nama kurapia kasalaki cika kitu eta terus nah di mana jalma geus loba titinggalian asup kana pikiran geus asup kana pikiran gede amek engkena gede loba ka keheul minggu hareup eueuh datang kana pangajian ngadenge beja eta jalma setruk gitu sabab eta Bu lamun jalma loba kasieun bakal boga panyakit bengek paru-paru eta teh paru-paru teh lain tina udud lain tina naon tina jalma loba kasieun sieun teu manggih dahar sieun salaki ku batur sok jalma lamun salakina katingalina teh beger salakina katingalina teh beger baheula ya salakina teh galak loba kasieun sieun salaki direbut batur da bakal begung bengek di eta teh kunaon ieu teh Bu cek dokter teh bet boga penyakit TBC bet boga penyakit paru-paru bengek ditingali teh dina rongsenan nyampak salakina ukur bobolotot teh poporong sing horeng sieun kudu jadi salah tong sieun Ibu. Nah kuduna cek Allah teh sia teh sieun ku Allah kalah sieun ku dipangnyalungkeun atanapi sieun terus ayeuna loba kasieun jalma loba kasieun penyakit teh batuk ngehke awas dengekeun tan boga penyakit batuk montong loba kasieun lila-lila jadi paru-paru bengek loba kasieun atawa salaki sieun ku pamaji salaki sieun ku pamajikan bakal bengek graso atawa jalma anu loba kahariwang bakal boga penyakit gula penyakit gula teh tina kahariwang teh loba kahariwang nah jalma anu hariwang kapanggih bakal gula graso diabetes tina pikiran teh eta gula penyakit gula teh tina loba kahariwang lain kasieun beda deui nah kahariwang aya nu boga penyakit eta nu boga penyakit gede amek mah kadituna teh stroke kadituna teh ari eta kolesterol kumaha sirik pidik jahil kania sirik pidik ka batur teh lamun batur panas baranan teh kolesterol teh so jadi
Sabenerna mah geus teu kudu pulang anting ka dokter. Lamun aya jelema boga panyakit, geus teu kudu loba pulang anting ka dokter. Tingali panyakit anu aya dina awak urang teh, panyakit dina hate urang teh naon. Misalna jelema anu panas baranan, bakal naon kaditu teh rematik kaditu teh. Kaditu teh naon kolesterol. Loba ieu kolesterolna meni tinggi per sabaraha. Eta dina ilmu kadokteran lain hanya ngan saukur ngandalkeun alat-alat pendeteksi ibu. Da ilmu kadokteran teh di mana ada tina Quran atuh. Di mana ada tina kitab, di ulama, di para sahabat, Ibnu Sina. So, lamun hayang mung boga penyakit stroke, ngomong kumaha cenah, lamun reuas, ibu terang reuas. Reuas teh eta teh penyakit jantung kaditu teh. Jantung reuas. Mata ulah reuasan. Nah reuas naon? Itu cenah si itu udah kawin. Batur anu moyan sia anu panas. Batur anu moyan si anu panas, batur nu deuk kawin si anu reuas. Kayak eta mah penyakit jantung. Kayak jantung rengah pranyu gitu. Coba. Takade. Kunaon cenah ieu ngobatanana? Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Pikiran teh Bu tina panon dari mata kana pikiran, tina paningali kana pikiran, dari mata turun ke hati teh disebut tanya. Tina pikiran kana hate. Jadi hate jelema dibentuk kumaha ceuk anu di pikiran. Lamun anu di pikiran teh keagungan Allah, hatena bakal tenang. Nah, awakna bakal sehat. Naon sababna? Sabab saur Kangjeng Rasul dina awak manusia teh dina ala inna fil jasadi dina awak teh ingat-ingat eling-eling ingat-ingat eta dina jasad teh aya daging kimpel, aya getih madgotun getih kimpel. Ida saluhal jasad kuluh wa ida fasadat lamun alus eta getih kimpel. Getih anu ngadaging, anu ciga daging, getih ciga daging gitu nya. Getih anu ngadaging disebutna teh beku, ciga beku gitu, getih beku. Ala wa hiya alqalbu. Naon ngaranna eta teh hate. Naon cenah? Hate. Hate. Wa hiya alqalbu. Eta hate lamun alus hatena, alus jag-jag awakna oge. Jag-jag awakna. Lamun goreng hatena, goreng sakali awakna. Kumaha cara ngaluskeun hate? Nyaeta cara ngaluskeun hate, cara ngabersihan hate, carana ayeuna ngubaran hate ala bi zikrillah. Tatmainul qulub. Dawuhan Rasulullah SAW, jadidu imanakum. Nah, jadidu imanakum sok sing weuteuh, sing anyar, sing alus keimanan teh anu ditancapkeun dina hate. Qala min qaul aksiru min qauli la ilaha illallah, sing loba maca la ilaha illallah. Katanya sing loba macana, sing lobakeun. Ari loba teh udah teu ditarif, teu ditarget sing loba teh. Sabaraha cenah 100 kali atau kurang atau ari loba mah sabaraha 1000 kali kurang. Sabaraha tu maca la ilaha illallah sabaraha kali 1000 kali 100 kali atau 10.000 kali 100.000 kali kurang kene ngaran-ngaran loba mah. Nah, jadi macakeun la ilaha illallah eta teh min qouli kumaha ucapkeun la ilaha illallah. So sing seueur ari seueur teh ibu ukuranna teh sabaraha? Leuwih ti 3 ge seueur saresna mah nya, leuwih ti 3 ge seueur ngan batasanna mah teu ditangtoskeun. Duhikeun ka sabaraha atuh macana saloba duhikeun ka maot ibu. Duhikeun ka maot eta macana teh. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duhikeun ka pageuh naon?
gageuh talina lang fisomalaha wallahu samiun alim. Allah uninga kanu yang manfaatkeun eta lisan mungkin masih kene bisa diucapkeun geus barusuh mah moal macan naon teh teu kadenge geus barusuh kowe geus nyeri huntu diajakan zikir teh geus nyeri huntu mah kanu tarik teuing we anu kanu aya we nu dikir tarik nu nyeri huntu mah tarik teuing dikir teh keur nyeri huntu teh jelema aku mau aya nu nyeri huntu nyebutna teh ditarik teuing dikir teh jeung nu kadiji nu nyeri huntu kadua nu boga hutang nu boga hutang yo dikir tarik puguh meureun sieun keur nyumput sieun kapanggih kudu nagih nya moal tarik la ilaha illallah ari zikir tarik teh eta teh menghancurkeun kana dosa jeung kana teu asnaha hate jeung megatkeun kana karma goreng dikir nu tarik teh Bu megatkeun kana karma goreng kumaha megatkeun kana karma teh kieu Bu lamun inung bapana bodoh ulah diturunkeun ka anak incu lamun inung bapana bodoh anak incuna mah ulah cenah bodoh ta kudu ngaleuwihan anak incu teh kudu ngaleuwihan ti bapana gitu sok masing urang teh ripuh sangsara bingung anak diturunkeun ka anak nah tuturubun ieu mah tak keuat ulah diturunkeun ka gorengan dosa maksiat kanu jadi bapana tukang judi hayang anak incuna tukang judi nah geuat teuk ku kalimah la ilaha illallah bapana tara salat anak incuna tara daek salat deui teuk geuat ku kalimah la ilaha illallah disebut nanti kieu cek di sunah baheula mah neuk leuker meulah jantung ngagurat jagat geus seseret aing bodoh teh geus seseret aing ripuh teh aduh kitu unggal ta salat macana lain da aya tungtunan ti Kangjeng Nabi la ilaha illallah rabbul dzikri bi rabbus sauti bi dzikri ba'dal maktubah kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lamun kolotna miskin anak incuna mah ulah sampekeun ka miskin geuat kurang teh gunting tak kamiskinan anak urang kamiskinan anak incu urang mah anak incu urang kabodohan anak incu urang teh nyaeta ku dibacakeun eta kalimah la ilaha illallah nah mang dikir teh tarik teuing da aing mah teu hayang boga anak tukang jinah kitu nah hajang mang dikir teh tarik teuing aing mah teu hayang boga anak naon bauul naon ngaranna teh teu hayang mata ku dikir gitu cenah urang mah hayang boga anak tukang judi tong dikir atuh terus saya kukut ta ka ieu teh naon dikukut ka gorengan teh nah jelema nu ngukut ka gorengan moalekeun maca la ilaha illallah naon sababna eta deuk gunting diteuk-teukna terus jika ragaji ibu ragaji kosreng bakal buntung mah mau sakosreng mah tapi lamun terus we kosreng terus lobanya ngaragaji anu teu asma komonya ngaragaji anu teu asma kudu lila kosreng jeung kosreng-kosrengan mah mending kene la ilaha illallah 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 la illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah gitu Bu memeh
aya salat geus aya la ilaha illallah. Memeh aya wudu teh geus aya la ilaha illallah teh. Memeh aya puasa la ilaha illallah heula. Nah, memeh aya naon? Nah gitu sehingga manfaatna naon? Manfaat boga umur, manfaat boga anak, manfaat boga incu. Sok aya. Nah, mang cenah budak teh cenah boga anak teh meuni loba-loba teuing daripada aing loba hutang, daripada aing loba musuh, daripada aing loba kakeuheul. Mending keneh loba itu. Atuh anak papagahan anakna ya. La ilaha illallah. Mi HP kabudak teh. Mi HP-nya bisi batur awan mapagahan da ku aing cek bapana teh di papagahan namanya. La ilaha illallah. Itu gol. Loba macana. Dek bari ngagoler dek ngagoler sekarang ada bae sok bae. Dek bari dieu bari nangtung bari gawe intinya anna syaitana sanyayana setan. Nah, wadiun ala qalbi khatamahu ala qalbi ibn Adam. Iya. Faida zakarullah khanasa. Nah, ya setan teh iltaqoma qalbahu. Ari setan teh eta pagaweana teh naon ngadaweung dina panto hatena hiji dina pantona hatena jalma teh manusia eta dina bibir dina panto hatena teh ngadaweung we setan teh di dinya. Bahkan ngadaweung we setan teh di dinya. Unggal poe ngadaweung mata ulah sok ngadaweung, ulah sok cicing di dina lawang panto. Cicing ulah sok cicing dina lawang panto teh. Naon komo minantu mah. Minantu tong sok cicing di lawang panto. Naon sababna? Mun deuk asup-asup, mun deuk keluar sabab mitoha deuk ngaliwat. Mitoha teh jauh ka ngabantuan mitoha cek aya tamu cek batur teh ka mitohana teh ari itu saha nu ngajentul di lawang setan gitu. Jadi setan eta ngadaweung we di lawang. Beurang peuting di lawang panto hate manja. Gini sok aya paribasa di sunah ulah montong sok cicing di lawang lain nongtot jodoh lain eta teh nganyaruaan ka setan teh nyaruaan ka setan. Nah sababna lamun diki baida dakarullah di mana dakaro maka lamun dikir sejama anda dikir anu dipikasieun ku setan teh dua ibu dikir antara babacaan anu dipikasieun ku setan teh dua perkara. Kahiji la ilaha illallah, anu kadua istighfar astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. Eta pang dipikasieun sieuna ku setan ku jurig naon wae di dieu di sisi Cimanuk jurig naon wae nu aya sok ka dieu jeung aing urang diadu jurig gitu ka jurig teh sieunun na teh kudu rupa dikir jurig naon loba jalma nu sieun ku jurig loba jalma nu sieun ku budak jurig tengah peuting sieun cepet sieun jurig dibawa kalah kanarikan budak teh jurigna teh jejengkeun sieun jurig hus cek bapak inungna teh bari ngoet kana panto
Hus kaditu aya jurig jempe tuh di mana mama jurig teh di kamar aya jurig jempe pas ditingali ka kamar nyampak bapana keur calangap tuh jurig jurig nyingkah kaditu jurig kaditu jurig nah padahal mah jurig naon oge ngan sieuna teh ku kalimah la ilaha illallah sahur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah gitu. Sahur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampi wahyu ti malaikat Jibril dina hadis qudsi Allah ngadawukeun kitu ta sahur Allah Muhammad sanyana setan eta minta iblis eta minta izin dengan goda ka manusia pokoknya diizinan jig Allah sahur Allah jig goda tuh nini aki-aki goda kaum barudak pemuda anu kaitan mora majik goda ku Allah ge diizinan setan teh diizinan ngagoda ngan deuk beurang deuk peuting deuk ti luhur deuk ti handap deuk ti hareup ti tukang ti keca ti katu jig goda teu beunang di lemur di kebon goda kumaha teu beunang di kebon di nasaung tadi dinya wah aya saung teu meunang di saung di sisi Cimanuk goda kaditu kumaneh setan. Nah, ngan kaula saur Allah deuk mere senjata ka umat anjeun Muhammad, ka umat Kangjeng Nabi Muhammad senjata langsung ti Allah Subhanahu wa taala anu mana moal bisa moal aya nu sanggupeun setan moal aya nu sanggupeun iblis karena eta dua senjata naon al istighfar hiji istighfar kadua la ilaha illallah mata upami bade zikir kadang ngaos istighfar heula nya tapi tos zikir maca istighfar teu naon bolak-balik oge beda torengkong nya dikir heula terus istighfar atawa istighfar heula terus dikir sami wae nah gitu di atasna dikir heula terus istighfar heula terus dikir sarua wae halus duanana oge nah gitunya atanapi kumaha cenah mere duit heula ka pamajikan atawa engke geus ngajuru pamajikanna karek bikeun antep keur babatan mah nah jadi sarua wae deuk ayeuna memeh ngajuru deuk tas ngajuru pamajikan sarua wae mere duitna gede mah kumaha lamun teh dibere lamun tah katanya lamun teh dibikeun mah ka pamajikan berarti keur beger deui sia pamajikan ngajuru kalah beger sia mah teu kitu nya al-pasanatin eta nya la yasbiquha amalun wala tatruk dzanban jeung moal nyesa bu dosa hiji jalma anu moal nyesa dina dirina dosana moal aya dosa lamar-lamar acan saketik acan upami jalma eta maca la ilaha illallah kabayang kumaha kabayangna jadi kalimbudan jeung atuh kieu we atulah kieu we jelema goreng patut ieu mah ibu awewe goreng patut duitna triliunan da moal katingali goreng patutna teh moal katingali goreng patut atuh da triliunan gitu nya moal mah katingali goreng patut teh pokona mah masing goreng patut rupana ge ari triliunan mah duitna komo ya jalma loba dosa atanapi jalma goreng amalna tapi zikirna mantep gitu tah moal katingali bodoh nu bodoh ge moal katingali bodoh anu kedol ge moal katingali kadol gitu tah nya goreng patut dina amal moal katingali akhlakna goreng moal katingali goreng akhlak ibu goreng akhlakna goreng cenah moal katingali lantaran aya kalimah la ilaha illallah gitu contohna mah kitu jelema goreng patut loba duit eta teh contohna mah kitu nya kumaha lamun kieu keur geulis nama
ngan teu boga duit. Kade eta bisa jadi goreng tah. Atana we komo kieu mah goreng patut teu boga duit. Hutang we kakaungal hulu Bang Emok di eslokan. Geus hubunganeun tah mah hakaneun juri gitu mah. Gitu nya. Eta mah contoh eta mah. Ulah asa kasinira anda contoh. Nah gitu eta mah contoh. Jadi contohna teh keur mah ibadah teu bisa jaba koream jaba kedua jabaan dituntun ditah wiridan ge mung. Atuh wah teh istighfar wae teh hayang. Nya kitu nya ari nyeun kasalahan moal poe non bedana. Tah gitu pulungan. Tah ari kitu mah iltaqoma qalbahu di maqiwaina sia iltaqoma qalbahu bu lamun jalma poho ka Gusti Allah poho teu dikir kumaha lamun dikir mah honasa ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat eta honasa nya eta nalangsa nyeri perih soak ibu sa setan soak setan kudu naon kudu dikir aya jalma zikir eta lumpat eta setan teh tina hate tina teu hayang ngadeuketan eta jalma kana hatena eta jalma pan tadi teh keur cicing dina lawang pantom hate dina lawang hate cicing gitu tah. Di mana zikir setana lumpat ibu sabaraha 5.000 mil. 5.000 mil teh 5.000 mil teh 5.000 kilo. Jadi 5.000 kali 1.000 kilo sabaraha 5.000 mil teh. 5.000 kali 5.000 50.000 kilo 50.000 kilo kamu mana video 50.000 kilo 50.000 kilo di Jakarta ke Surabaya ge 1.000 di Jakarta ke Surabaya teh 1.000 ieu mah 50.000 wah kamu lompatna eta setan jauh ulah ngadeuketan si eta cuk setan teh tukang dikir setan dan langsung gitu baca istighfar. Nah wa idza nasiya dar tejuk huhuitan we jelema teh lain dikir kalah kadangdut nyanyi lamun di kamar nyanyi di hawu nyanyi di kamalir nyanyi nya dangdut teh nyanyina ge lain dikir ya mah di WC nyanyi di mana deh sigana di kuburan ge jero kuburan ge nyanyi setan mah nyanyi we kumaha nyanyina gara-gara sebotol minuman aku orang mah nyanyi we sok atuh bareng atuh ari ada ibu nyanyi naon nyanyina dek nyanyi naon dek nyanyi duda ieu duda naon ngaranna teh supaya duda jajadian so ada nyanyi ada pikir sia nya ari kana dangdut mah pa hayang-hayang apa nya ya atau kana laguan anu eta teh lalaguan teh eta teh kaulinan setan eta lalaguan teh atanapi dangdut anu ieu teh dangdut anu sunah teh esok ninyu kopi ya aya lagu isuk-isuk esok ninyu kopi jeung udud aing inget ka mantan ka potongan eta teh jadi setan teh atau langsung diselegemkeun diheungheum ku setan diheungheum hatari diheungheum teh ibu ciga loli terang loli diheungheum hatena jelema ku setan tisaprak nyanyi dangdut diheungheum ku
ku setan. Lamun jelema geus diheungheum hatena ku setan, ya bakal akibatna jadi loba kasih bingung, loba kasusah, gitu salah, kieu salah. Kitu salah, kieu salah, make wedak salah, ieu make lipen salah, si beungeut deui make deui wedak salah, si beungeut deui di wedak deui salah deui, lain wedak nu salah, beungeut sia korodok. Lain beungeut nu salah, lain wedak nu salah atuh. Sing horeng diheungheum ku setan, boga duit sakieu teu mahi, sakitu moal cukup. Sakieu salah, sakieu salah, sakieu salah, gawe ieu salah, gawe ieu salah, gawe ieu salah, gawe ieu salah. Eta akibat diheungheum ku setan, akibatna kumaha? Nu akhirna ningali jelema pika keuheuleun kabeh garoblog teh jelema teh nya. Jelema teh garoblog pika kareuheuleun pika ngerawaeun aing, ceuk eta jelema anu diheungheum ku komo ningali ajengan mah. Ningali lamun hate jelema diheungheum ku setan, aya ajengan ngaliwat, tu si goblok ngaliwat. Ka ajengan teh sabab eta hate diheungheum ku setan diheungheum. Naon bedana we jelema anu keur diheungheum ku Bang Emo? Torojol nu dagang boro-boro hayang meuli goblok. Nyaho aing teh loba hutang goblok. Naon bedana diheungheum ku Bang diheungheum ku nagih. Boro-boro mama aya boga duit teu keur meuli HP, boro-boro aing teh nyaho aing teh keur meuli motor atuh boro-boro tuh keur diheungheum mah kitu ibu, keur diheungheum ku setan jelema loba ka keheul, loba ka ngewa, loba ka panas baranan, loba ka iri, loba ka sirik pidik, jabat sombong beak kadaek takaburna beak kadaek sombongna teh ke ku aing deuleukeun ku aing taun hareup aing deuk meuli roti sagede deuk meuli roti aing sagede kapal, sagede mobil truk roti ku aing terus di dahar ku aing ketidihan sia ku roti paes ya aing. Jadi tinggal eta sombongna deuleukeun ku aing taun hareup sombong teh jelema langsung diheungheum ku akibat poho ka Gusti Allah nu dipikiranna naon anu dipikiranna nyaeta nu dina pikiranna nyaeta manehanana kakuatan dirina sorangan lain teu rumasa dipere-pere ku Gusti Allah, kasehatan teu rumasa disehatkeun ku Allah, hirup oge teu rumasa dihirupkeun ku Gusti Allah. Eta nu dipikiranna teh nu aing kumaha kebon-kebon aing, sawah-sawah aing gitu kan, sawah-sawah aing, lemur-lemur aing, imah-imah aing, kumaha aing tah kitu. Ade ibu upami hoyong ka petik hasilna kaala buahna eta cenge eta cabe kedah kumaha melakna cik simkuring hedeup diajar ayeuna. Eta teh cenah ngawitanna teh kedah dilempengkeun ka malirna, kedah di naon memang di pulakan teh kedah di naon heula, di kurungan, di naon di mulsaan, di mulsa kabayang ibu ayeuna mah komo ibu lamun melak naon teu make mulsa moal kaala kade naon sababna hamana luar biasa gemukna juputna bakal ngajajemrung kahartin teu kahartos lamun eta pepelakan teh berarti kudu dinaonan di mul saan kaharti teu ngarah ka petik hasilna kaala buahna kaharti teu kumaha kahartina kieu hartina teh cing atuh sia teh tanu tara ditariung lamun sia hayang boga anak incu balalager palalinter saloreh jeung salarukses gara rada milik sing darek ditiung eta sia teh anu tara daek ditiung di kurungan kumulsa tah hulu sia gitu hartina. Dari ku hadis dan ku Quran naon teh maca naon bisi teu kaharti eta geuningan teu ka Allah da teh dimulsaan
balik ka untung malah balik ru dengekeun kan utara di Tariung ya sa kabupaten Indonesia non sa Indonesia dengekeun awewe anu tara di Tiung moal boga anak incuna saroleh moal boga anak incuna balager moal boga naon sababna punten assalamualaikum waalaikumsalam aya naon ece itu Pak Ustad abdi teh bade nyuhunkeun pitulung naon itu pun anak ceuri keueuh Cipanonan sapeuting teu sare abdi ge meuni tikat kaliut cingali ka dieu eta nyanak naon ieu nyuhunkeun cai doa ditingali ku ajengan dina aqua dina cai aqua teh ieu teh aqua teh menang meuli menang nganyuk meser atuh Pak Ustad piraku nganyuk sok ka dieu tingali teh dedeuh teuing anaking ieu budak teh di deketan ku kuntilanak ieu budak Allah Pak Ustad nya kuntilanak ti mana ciga nama eta aya nu katabrak ting aya nu naon eta teh anu tabrakan eta ciga jadi kuntilanak ciga nama di mana eta Pak Ustad ayeuna kuntilanakna eta teh di bumi teh lamun peuting teh sok aya di dinya teh naon nu aya kumaha eta teh sok aya anu ranut ngaringkiwik eta teh ngaringkiwik ngaringkiwik kumaha Pak Ustad heuh tara di Tiung eta kuntilanak teh tara di Tiung bari manehanana teh ari manehanana teh jugluak lieu nah ada abdi nu teh di Tiung mah Pak Ustad heuh sia kuntilanakna teh matak budakna tapi kumaha tuh Pak Ustad cenah tong heureuy lain heureuy ieu mah lamun budak teu daek nyusu kumaha hulu susuna urut bapana bau bako sia bau rokok bau belanok jeung rogok jeung reges tahuntu ngageunya tapi da kumaha atuh lanceuk teh ari teu disusuan tara daek ka masjid atuh salaki abdi teh sok we susuan moal peuting salaki maneh ngarah daek berjamaah lamun teu daek ka masjid eta salaki tong disusuan sapeutingkeun cenah ngolomohan angel saari tas bapana terus anakna atuh nyapuguh kumaha anakna teh boga panyakit paru-paru da tina rokok jadi karek sedet naon tadi teh da geus poho deui geus kana jigjig kana susu mah jadi zikir teh anu mawi nya eta ulah dugikeun ka ayeuna amal ibadah urang eueuh buktina atanapi kudu eueuh teu kapetik hasilna teu kaala buahna amal ibadah urang teh hanas menang salat menang zakat menang puasa menang nyusuh mah rumah wadah nyusuan naon gegeroh nyusuh masak capek tapi eta amal teh teu kabawa ka akhirat naudzubillah naon lantaran nu tadi teh lantarannya eta teu bisa nyingkahkeun setan astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya rabbi zirni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholiha ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa taraji atfatayaji radalami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami angkadehiru sing hati-hati salajengna ma waqara aya kade aya nu ngahalangan naon nyaeta musuh
Jelema teh manusia teh boga musuh anu bakal bisa ngahalangan karena deketna jeung Gusti Allah. Nu kahiji tadi teh setan. Nu kahiji musuh jelema teh setan. Nu kahiji setan, kadua nafsu. Tah anu matak setruk nafsu teh. Oh, jelema nafsuan babadahan amak bakal setruk berat. Nya, ibu maning setruk, maning pager. Nah, maning pager nya. Maning bager. Salajengna ari zikir sareng istighfar teh eta teh ngaleuleuskeun kana hate boro-boro dibaca didengekeun oge urang teh ngadengekeun nu maca Quran, ngadengekeun nu zikir, ngadengekeun nu wiridan, eta teh jadi leuleus hate urang. Nya jadi leuleus hate teh. Lamun leuleus hate nya eta lamun leuleus hate engkena lamun geus leuleus hate engkena eta hate lamun geus leuleus mah hatena eta bakal bisa narima kana papatah, bakal bisa narima kana siraman rohani, bakal bisa ya kumaha ngaleuleskeunna ku zikir, ku wiri ngaleuleskeun paragi ngaleuleskeun teh pantaneuh teh aya dua rupa, aya taneuh anu subur, aya taneuh anu teu subur, aya taneuh anu hipu, aya taneuh anu teuas. Lamun taneuh anu hipu ibarat hate anu leuleus teh tadi. Hate anu leuleus mah Bu, masyaallah nya. Mata masyaallah hate anu leuleus mah nyaeta manehanana nyaeta hate anu leuleus mah hate anu leuleus mah bakal mika resep kana kahalusan. Hate anu teuas resepeuna teh kana kagorengan kitu nya. Salah sahijina hate jalma apabila leuleus. Lamun jalma leuleus hatena mangka eta bakal ningali kana dirina, nah kana amalna, kana kagorengan kana kekurangan dirina. Nah bakal leuleus hatena. Ari anu teuas hatena mah bakal babarian amek, bakal keheul, bakal hasud, dendam, pupujieun. Anu teuas hatena mah bakal sombong, itu teuas hatena. Ciri jalma anu teuas hatena mah asa aing pang alusna, asa aing pang kuatna, asa aing pang lobana, terus asa aing eta teuas hatena. Tapi lamun cirina jalma lamun hatena leuleus ya, lamun jalma hatena leuleus, lamun eueuh teh sok diteteangan. Lamun eueuh teh sok diteteangan. Lamun hatena teuas moal diteteangan, paduli eueuh oge. Moal mau paduli modar ge. Itu eta hatena luras atuh. Jalma nu hatena leuleus mah lamun ini budakna teh haraya marilu teh. Abi ngilu. Nah, tarojol we nini. Heuninina neang incuna hatena leuleus. Mama hayang monok ditun si nene. Nah, ciri ninina teh hatena teh leuleus. Kumaha hayang monok hayang bobo bareng jeung si nene, eta si nini teh hatena leuleus. Hartosna deukeut jeung Gusti Allah, dipikarinto ku Gusti Allah. Eta lamun nini hatena leuleus. Kumaha torojol ninina? Mana barudak? Ka mana barudak? Ieu, hayu pangku ku nini. Nori pas dipangku ku nini teh. Mama! Eta budak burial buncelik ngerejel dipangku ku ninina, ciga dipangku ku setan, ciga dipangku ku jurig. Ceuk ninina teh nangewa kunaon ari maneh ka urang, nangewa kunaon mending mung dipangku boga incu teh. Ya,
Maklum geus kolot berenya. Kan itu bikeun we kaninina. Mung, apa? Ya, eta teh ciri nini teu hate. Ciri nini teu hatena teu kailuan ku incuna. Sionon. Aya naon? Aya juri. Pokoknya nini sia eta teh. Juri. Sing horeng ngaring kiwik deui meureun. Nah, jadi ciri hatena jauh jeung Gusti Allah, boro-boro dzikir, istighfar, wiridan, boro-boro ayeuna ngadengekeun batur wiridan oge teu daek, ngadengekeun batur istighfar, ngadengekeun batur pengajian maca Quran teu daek. Mata lamun jalma lamun jalma leuleus hatena boro-boro maot gering oge dicencerikan ku insu teh. Boro-boro maot. Ari ieu mah lain. Nini maot kalah susurian incuna teh gigitaran. Eta teh ulah sampaikeun ka terjadi nini teu asatena eta akibat teu asatena teh akibat loba cinta kana perkara dunya, poho kana perkara akhirat teu asa teh. Loba kebahagiaan teh anu semu. Jadi ciga loba kebahagiaan kabunga anu ciga bunga, ciga bahagia, ciga atoh. Ciga bunga, ciga bahagia, ciga bunga. Ari ciga bunga lain. Maning keneh ciga sedih daripada ciga eta ciga bunganya jelema ciga bunga. Dari dunya mah moal aya bunga nu sabenerna kabeh oge ciga. Hati-hati lamun aya jelema ngadondeg bubungahan cicing di alam dunya, ngadondeg sesenangan, ciga senang, ciga bunga, auzubillah. Eta teh istahwada alaihimus syaiton fa angsahum dzikrullah. Maka diusap ku setan jadi ciga senang, ciga bunga, ciga bahagia, ciga bunghar, ciga kan itu nate, ciga loba duit, ciga bunga, padahal bulan hareup ditagih sia ku Bang Emo. Ciga we bunghar teh. Ciga, kada eta ciga. Jadi lamun ngaji kade bisi ciga anu ngarti. Ciga nu ngarti kitu nya muhun padahal ditanya minggu hareup naon nu basa eta teu inget ciga nu ngarti muhun nya atanapi ciga anu lila ngaji teh padahal sakedeung bisi lila teuing tah sakitu nu kahaturkeun. Mudah-mudahan aya barokahna manfaatna baiknya khususna mudah-mudahan ieu pangaosan sing jadi hadiah tawasul ka Kangjeng Rasul, hadiah ka para ulama guru-guru terutami ka sepuh-sepuh urang sadayana Ibu Rama anu parantos ngantunkeun di alam barja. Mudah-mudahan ahli wargi saderek urang sadayana kabeneran sim kuring teu boga salaki ieu teh mudah-mudahan ibu-ibu anu gaduh carogena tos ngantunkeun sing aya dina kabahagiaan plus ganjaranana halengkah para ibu sadayana sareng calikna sareng ngupingkeunana kana pangaosan macana kana sholawat jangan pahalana mudah-mudahan didugikeun ka ahli kubur ka aranjeunana kalayan mudah-mudahan aja sing aya kabahagiaan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana